Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Dinten Jumat urang lajeng gadai pangaosan anu mana minggu kamari orang ngabahas saalit ibadah menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dina kitabna nu namina Sirrul Asrar. Jadi kamari dijelaskan bahwa ibadah itu kabagi kena duanya, aya ibadah zahir, aya ibadah batin. Jadi zahirna syariat, batinna namina ma'rifat. Nah itu jadi ibadah kabagi dua, aya ibadah disebutna lahiriah, sebutna syariat. Syariat bentukna nyata merupakan fisik. Jadi ibadah-ibadah anu aya fisikan, anu katingali gitunya, itu disebutna syariat. Salat, puasa, zakat, haji gitu kan, ibadah-ibadah anu sifatna ritual itu namanya syariat. Nah aya yang anu kedua nyata ibadah sifatna batiniah, nyata aya pertama disebutna thariqat, anu kedua namina ma'rifat, anu terakhir namina hakikat. Jadi thariqah ieu teh merupakan jalan tina syariat menuju ma'rifat. Nah jadi kanggo penjelasan salid gitunya, bahwa thariqat itu naon sih sebut thariqat gitunya, kan aya beberapa aliran-aliran thariqat anu aya di orang khususnya di Indonesia. Nah Syekh Abdul Qadir Jailani oge ngagaduhan thariqat nyalira lah, namina teh thariqat Qadiriyah. Misalkan aya kan Naqsabandia, Qadiriyah gitunya, aya tarikat-tarikat seperti gitu. Nah, jadi Syekh Abdul Qadir Jailani itu nami tarikatnya nyata tarikat Qadiriyah. Biasanya kan lamun urang terang atau napi ningali nu para ahli tarikat gitunya, biasanya wiridono ganing gitunya, kan sok rada aneh lamun ku sabab urang teu aja pernah ngalaman gitunya, kecuali lamun urang seperti kamari kan lamun hoyong terang maka kudu di alami heula. Matakan lamun hoyong terang kumaha dunia thariqat, maka tiasa gabung jeung para thariqat. Atanapi bisa orang belajar kumaha sih bentukna thariqat teh. Nah, sapertos kamari dijelaskan bahwa salat itu saur Siti Jenar mah kan aya tilunya, aya sembah raga, sembah cipta, aya sembah rasa kan. Lamun sembah raga itu bentukna syariat, salat fungkul gitunya, teu aya pembatinan, aya pemaknaan. Nah lamun salatna aya aya penghayatan, nah itu namina salatna sembah cipta. Itu lamun dina aliran tema sebutna thariqat. Jadi tos aya jiwaan. Jadi misalkan lamun aya STMJ gitunya, salat terus maksiat jalan beribasannya. Nah berarti itu orang hanya sampai ke jalur namina syariat atau nabi jalur namina sembah raga. Jadi lamun misalkan salat orang tapi kena maksiat gitunya, maksiatnya kan rupa-rupanya bohong misalkan, atau menggunjing gitunya, mencela, itu kan maksiat. Atau misalkan gosip gitu kan, itu berarti maksiat. Nah lamun masih aya gitu berarti orang masih aya dina tahap anu awal nyata namina sembah raga. Sembah raga itu emang bagus, cuman lamun tanpa aya pemaknaan, tanpa aya jiwa, maka hasilnya seperti olahraga kan kemarin gitunya. Jadi orang salat terus tapi teu aya efekna gitu. Makanya kudu aya nu kedua supaya hasilnya jadi tanha anil fasya wal munkar, mencegah perbuatan keji dan munkar. Kan itunya fungsi salat anu saenya teh kan tanha anil fasya wal munkar, supaya kita bisa mencegah perbuatan keji dan munkar. Nah perbuatan keji dan munkar ieu bisa dicegah lamun salat urang entos nyampe kena sembah cipta atau nabi tos nyampe kena jalur tarikat gitunya, atau nabi tos mulai masuk kena masalah ma'rifat. Itu karena bisa puncakna engkeun salat itu kan khusyuk. Matakan lamun urang hayang ngudag-ngudag khusyuk itu ayeuna moal bisa lamun urang masih aya dina sembah raga. Ya, mun teu apa sembah raga, sembah cipta sareng sembah rasa, maka tiasa dicek deui rekamanana pas rekaman sesi di Jenar nya aya rekamanana.
Nah itu ya, jadi ayat 3 sholat. Jadi puncak terakhir sholat itu justru khusyuk. Jadi khusyuk itu manteng itunya ke Allah gitu, itu namanya khusyuk. Nah itu yang pertama. Jadi ilmu kabagi dua, ayat ilmu syariat atau nanti ilmu lahir, ayat ilmu batin. Ilmu batin kabagi tilu, tariqat, ma'rifat, sareng hakikat. Kemarin dijelaskan panjang lebar. Terus cara orang supaya memperbaiki diri dari jalur nunamina tafakur. Jadi tafakur itu artinya mencocokkan sarang diri orangnya lira gitu ya. Itu namanya tafakur. Misalkan aina ngaos itu kan tos sabaraha sih orangnya. Di awal sadacan sasi Ramadan lah, mungkin tos ayah sekitar 10 atau 12 nanya 12 kali ngawas gitu. Itu lamun teu dicocokeun jeung urang maka ngajina ya sia-sia gitunya. Maka kan perlu nunamina tafakur. Tafakur itu mencocokkan antara naon anu diawaskeun, naon anu dipelajari sareng kahayaan diri urang gitu. Jadi lain keluar gitunya. Lain jika biasakan gitu. Oh sholat itu kudu aya pembatinan cenah ge ulah hanya luar na hungkul. Berarti lamun sholat nangan luar hungkul makana sholatna bisa wae jadi sholat terus maksiat jalan eta mah ungu sanajan sholat tapi masih kene we misalkan kalakuanna kitu. Nah jadi malah ngomongkeun keluar tapi lain ka dirinya lira. Nah itu berarti teu aya nu sebutna tafakur. Jadi ketika aya nu kieu teh misalkan sholat itu kudu bisa nepikeun katan ha'anil fasya wal munkar. Nya berarti ulah siga si itu mah geningannya rajin sholatna tapi rajin oge etana. Nah justru jadi mali keluar. Nah berarti itu henteu tafakur. Lamun tafakur mah justru ketika kita dapat ilmu, nah anu dibaca justru diri sendiri, itu disebutna tafakur. Jadi tafakur itu penting kanggo memperbaiki diri. Biasanya orang-orang anu resep tafakur itu orang-orangnya lebih bisa introspeksi diri lah. Jadi setiap harina bertambah gitu. Nah buktina tanapi cara ningalina kumaha ya, cara ningalina biasa ditingali tina kehidupan sehari-hari. Apakah Ramadan tahun lalu jeung Ramadan tahun ayeuna, apakah aya peningkatan, apakah sama wae atau justru mundur gitu nya. Nah itu kan biasa diningali ku dirinya dina masing-masing. Itu disebutnya tafakur. Nah ayeuna nyata ngalanjutkeun kamari beres tina syariat terus kena hakikat terus orang geus bisa tafakur misalkan, maka orang bisa ngalanjutkeun atau napi ngalanjutkeun kanu katilu nasebutna teh nyata meraih cinta ilahi. Jadi cinta ilahi teh orang kumaha carana kudu bisa jatuh cinta ka Allah gitu kan. Nah itu kan ada hesenya, ada jatuh cinta ka Allah teh. Nah hese karena tadi kusabab kadang-kadang gitunya beda kan, cinta ka orang jeung cinta ka Allah itu rada beda. Lamun ka orang mungkin katingali fisik jeung jirimna lah nya, lamun hideung-hideungna lamun bodas-bodasna gitunya. Nah tapi lamun ka Allah kan teu katingali Allah namana gitunya, tapi urang kudu cinta. Nah ieu nu jadi rada sulitna. Nah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani nyebatkeun bahwa kumaha carana orang bisa cinta ke Allah, salah sahijina nyata orang kudu suci. Nah kan seperti lamun wudu orang bersuci. Nah wudu mah menyucikan jasmani, yaitu menyucikan badan anu sebutna fisik. Nah lamun hayang bisa cinta ke Allah mah nyata anu dibersihanana justru jiwana. Jadi jiwana kudu dibersihan. Pertama naon? Nyata pertama perangi hawa nafsu. Jadi hawa nafsu na diperangi, nafsu hewani. Nafsu hewani itu pertama rakus ya, terus lalai ya, malas, itu kan nafsu hewan lah itu. Jadi rakusna dikurangi, malasna dikurangi, terus lalai nage diperangi. Nah itu pertama. Lamun bisa memperangi ya, maka lanjut karena anu kedua, yaitu memerangi nafsu kebuasan atau napi hewan buas. Pertama amarahna diperangi, biasanya ngambek mulai dikurangi. Terus keras gitunya, keras itu misalkan tekaupan gitunya, tekaupan betrik nyerenteng gitunya kan keras gitunya. Atau mungkin fanatik itu kan berarti kekerasnya, keras hati itu seperti fanatik. Suka menyakiti ya, misalkan menyakiti itu kan ada dua rupa, bisa menyakiti
lahirna bisa oke menyakiti batina kan gitu. Lamun fisik mungkin sampai 2 ya bisa hilang, misalkan bisa cager lah, tapi lamun batin wah kan itu lama ya, sakit hati, sakit hatiku, nah kan itu lama gitu nya teu beres-beres. Kenapa? Karena sakit hati. Nah itu kudu dileungitkeun sifat-sifat anu bisa nganyeri hatekeun batur lamun hayang bisa jatuh cinta ka Allah. Terus sifat kejam, ya kan kejam. Orang mungkin tidak kejam ka jelema, tapi kadang-kadang ka hewan kejamnya. Wah, ya hewan ya. Sieun mungkin nasan hiji deh. Itu kan luar biasa kejam ya. Nah, lamun masih kena gitu. Nah, lamun masih kena gitu, oh berarti orang can bisa memerangi hawa nafsu hewan buas. Terus anu katiluna menjauhkan diri dari kebiasaan jahat. Kebiasaan jahatnya naon? Pertama angkuh, sombong gitunya, iri, dendam, tamak, dan semua penyakit lahir maupun batin. Nah eta kudu bisa dibersihan lamun bisa jatuh cinta ka Allah kan gitu. Terus beres tidinya geus bersih, maka can beres tidinya teh lamun tos bersih sadayana, diri orang bakal ngerasa anu kadua nyaeta ngerasa bersalah. Nah bersalah kosa tadi teh nya orang teh kieu, nya orang teh kitu. Nah jadi bakal timbul nu namina rasa bersalah. Nah rasa bersalah ieu langsung orang dimasukan nyaeta cinta-cinta ka Allah. Nyaeta pertama nah rumahnya. Nah terus, santos beres dibersihan eta, terus orang bakal masuk ke makom anu nyebut nata nyata makom hakikat. Jadi geus beres dibersihan terus diasupan ku hal-hal baik, maka orang bakal aya di namina makom hakikat. Di dinya mah orang bakal embung ngalaksanakeun maksiat jeung embung ngalakukeun hal-hal jahat. Nu aya ngan ukur ngalakukeun hal-hal baik. Nah ieu resep saur Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya gampangnya diceramahkeun tapi dijalankeunna susah ya. Jadi gitu. Kadang-kadang kan orang ke Allah mah, Allah itu kan nungguan orangnya, nungguan gitunya supaya orang daek curhat ke Allah gitunya. Tapi ketika orang datang ke Allah, orang malah lahalehe nya salatna malah weung gitunya kan teh enaknya. Bayangkeun misalkan lamun aya saha gitunya suami atau saha gitunya curhat misalkan, tapi suamina teh lahalehe gitu kan, itu kan sakit hati ya. Mungkin bisa ciri-ciri gitu lamun jelema, tapi kan Allah tetap ditungguan ku Allah mah ditungguan dugikeun ka urang jatuh cinta ka Allah. Allah mah geus cinta ka urang, tinggal urangna nu bisa jatuh cinta ka Allah. Jadi sahabat Abdul Qadir Jailani mah justru anu dikejar itu lain Allah cinta ka urang, tapi urang kudu cinta ka Allah, karena Allah mah tos cinta ka urang. Buktina Allah cinta ka urang kahiji nepikeun ka ayeuna urang masih hirup. Nah itu kan buktina cinta Allah ka urang kan. Nah ribuh-ribuanna orang masih bisa minum, masih bisa makan kan gitu, masih bisa napas lah, itu yang paling intina kan. Itu berarti Allah masih sayang ka urang, berarti tinggal urangna sayang ka Allah gitulah. Dugikeun ka cinta bertepuk sebelah tangan. Kan sakit gitunya orangnya kan gitunya, bogoh tapi bertepuk sebelah tangan sakit gitunya. Nah itu lamun jelema ya tadi teh miskin bisa kacerik-cerik. Nah ayeuna beres anu katilu, lanjut nu ka opat. Lamun aya ibu-ibu misalkan dia aya nu cita-cita hoyong jadi wali misalkan. Pak abdi cita-cita yang jadi wali. Ayeuna tos mungkin jadi wali murid gitunya. Misalkan cita-cita yang jadi sufi lah gitunya. Maka orang-orang yang bercita-cita ingin menjadi orang suci, orang sufi itu artinya mendekat kepada Allah gitunya. Cita-citana hayang deket jeung Allah, maka bisa bisa melalui jalur namina tasawuf. Tasawuf ieu nyata aya 4 huruf. Nyata pertama huruf ta. Huruf ta itu tina kata taubat. Jadi huruf ta itu disebutna taubat. Taubat gitunya.
Nah, level segala rupa itu diawali nyata pertama nyata masalah tobat. Jadi pinter-pinterna orang terus hayang ngabersihkeun sagala rupa itu level pertamana justru jalur tobat. Kusabab taubat itu kan sifatnya menyesali perbuatan mutos pernah dilakukan, itu namanya taubat. Jadi lamun teu pernah menyesali perbuatan sebelumnya, maka mau bisa naik gitunya, mau bisa naik tingkat lah, mau bisa naik level, karena nu sebelumnya teu pernah disesali kan. Tapi lamun nu sebelumnya disesali, nya urang teh kamari mah kieu nya. Nah, akhirnya orang menyesali terus mau ngalakukeun deui, nah berarti itu adalah level taubat. Jadi level taubat itu ulah nungguan nepikeun ka bisa salat taubatnya. Kunaon teh taubat? Lima can bisa salat taubat. Nah itu berarti keliru. Jadi taubat itu sifatnya nyata menyesali perbuatan anu pernah dilakukan gitunya. Perbuatan jahat yang pernah dilakukan disesali terus diperbaiki ku perbuatan anu baik, itu namanya taubat. Anu kedua tasawuf itu nyata katana sod ya, tapi sofa teh nyata tentram suci. Nah orang-orang anu hoyong kana jalur tasawuf atau tapi hoyong jadi orang suci, cita-cita nah yang jadi wali, maka kudu bisa ngabersihkeun anu namina jiwa. Jadi aya ketentraman, kebahagiaan gitunya, bebas tina kecemasan gitunya, terus bebas oge tina masalah-masalah anu namina hariwang gitunya, sarieun. Nah itu orang-orang anu tadi teh ya, orang-orang anu hoyong jalur anu namina sufi. Misalkan biasanya orang teh murung gitunya, murung we gitu juga loba pikiraneun, padahal mah loba pikiraneun. Nah tapi ditinggalikeun murung teh itu berarti tadi teh encan level kedua, encan namina sofa, encan menyucikan diri, encan bahagia lah. Komo ayeuna kan media sosial ayeuna tos enak katanya, WhatsApp tetap biasa nulis kan, ditulis kan curhat dina status WhatsApp supaya batur apaleun. Nah itu hati-hati, berarti level orang encan bisa nusebutna sofa, membersihkan jiwa, encan bisa bahagia. Kusabab tadi orang masih bisa curhat dina WhatsApp dugikeun ka batur apaleun gitunya, curhatan urang teh gitunya, geuningan si eta teh kitu cek batur teh gitu kan. Nah nu maksud hati mah ingin curhat melepaskan ieu, tapi ujung-ujungnya nanti batur jadi apaleun, ternyata orang tuh punya kesusah ieu lah. Nah makanya supaya henteu kitu, maka tiasa ti ayeuna mulai bersifat bahagia gitunya, mensucikan diri, mensucikan jiwa, jadi supaya bahagia we gitunya. Jadi anu ditinggalikeun mah ka batur justru kebahagiaan. Nah itu supaya tadi kan diri itu fisik itu tergantung psikis. Lamun jiwana sakit, kadang-kadang fisik oge ikutan sakit gitunya. Misalkan ayeuna urang teu gering teu naon, tapi urang teh ngaharurung gering-geringan, itu pasti gering lah ya, pasti we. Itu pasti hareeng ujung-ujung nawa gitu. Kenapa? Karena tadi jiwa itu kadang-kadang mempengaruhi fisik. Jadi lamun hayang bahagia ya kita atur kebahagiaan eta. Jadi leungitkeun anu tadina curhat-curhat ka jelema, jadi curhatna langsung ka Allah. Karena kalau Allah kan langsung didangu kan, Allah mah tos nungguan di kamari orang supaya curhat. Urangna malah curhat ka batur misalkan gitu. Curhat ka medsos gitu kan. Nah, ka medsos kan ujung-ujungna paling lamun teu amin oke gitu nya gitu. Lamun na Facebook kan oke ka handap gitu jempol heunggeul. Atau amin teh ka handap amin heunggeul. Padahal mah apal-apal aja naon anu ditulisna. Tapi ka Allah mah kita doa terus, nah ku Allah mungkin bakal diijabah, atau mungkin ku Allah diuji heula supaya orang tambah dekat gitunya. Kadang-kadang gitunya lamun orang dibere kasenangan mah sok poho, tapi dibere kasusah mah ya Allah ya gitunya. Ka Allah teh lah kamari ka mana wae atuh ya gitunya. Cuman mungkin Allah mah tadi teh Allah itu udah jatuh cinta ka urang, tinggal nungguan urangna. Nah gitu. Anu katilu huruf wawu itu sifatnya nyata walayah atau wilayah atau sifat kewalian. Sifat kewalian mah tadi tidak takut apapun. Nah kayak susahnya
tidak takut apapun teh, henteu sieun bangkrut, henteu sieun rugi, henteu sieun jatuh miskin, henteu sieun henteu makan gitu nya. Tenang orang teh. Nah itu orang-orang anu menjalankan tasawuf tingkatan ketiga, nyata tingkat kewalian. Orang bisa moal ya bisa sadayana ge bisa ngalaksanakeun ieu. Asal tadi jiwana dilatih supaya orang ulah sieun teu makan, ulah sieun teu minum, ulah sieun teu mangi dahar lah gitu inti namanya. Kalau teu boga duit mungkin ya, karena kan duit mah hese itu beda deui jeung masalah makan. Ayo makan mah kadang-kadang meunang wae, tapi duit mah kadang-kadang hese. Ayo makan pasti makan itu kan. 10.000 jelema pasti makan ya, minimal daun-daun cau gitu daun uli gitu nya digolongkan gitu nya. Nah, menang bener kan pasti, tapi duit mah rada-rada hese. Tapi orang-orang anu tingkatan katilu ieu nyata tingkatan walaya atau napi tingkatan wali atau orang-orang anu memang menjalani ieu itu tidak ada ketakutan, teu sieun teu mangi dahar, teu sieun teu mangi minum, pokona mah teu sieun teu bisa hirup lah. Pokona mah hawana teh teu kasieun, nu dikasieun nyata ka Allah nah unggulna eta disebutan tingkatan nu namana walaya. Urang bisa moal bisa asal latihan. Jadi latihan gitunya. Nah, tes lah gitunya. Tes nganggur selama 1 tahun misalkan, lamun 1 tahun sukses berarti orang geus aya tingkatan walaya gitunya. Wah pak, kunaon nganggur? Wah saya lagi fokus ya. Fokus naon? Fokus nganggur. Serius namanya ya itu ya. Jadi orang-orang walaya. Anu terakhir nyata tingkatan fana, nyata huruf fa, nyata fana. Fana mah nu tadi mah teu sieun kalengitan dunia, teu sieun teu makan, teu sieun teu minum, teu peduli deui lah tentang masalah-masalah nu kitu. Nah, tingkatan fana mah jauh lebih besar, bahkan teu peduli kena dirina nyalira, teu peduli anu dipedulikeun ngan Allah nah unggul. Jadi teu peduli rek kitu rek ieu, nu penting mah ya Allah, itu namanya tingkatan terakhir namina fana. Tah jadi lamun urang hoyong kana jalur tasawuf, maka urang tiasa ngalaksanakeun 4 resep ieu. Anu kahiji urang ti ayeuna cobaan tobat karena ayeuna 10 hari bulan Ramadan. Saurna ayeuna nyata di mana tobat-tobat urang ditampi, di mana hari ieu nyata merupakan pintu ampunan dibuka ku Allah salebar-lebarnya. Jadi ti ayeuna tiasa tobat terus-terusan gitunya, dugikeun ka bersih lah gitunya. Nah, mungkin orang bakal ngalaman nu namina rasa bersalah. Nah, itu berarti gitu. Mun urang geus ngasaan ngerasa bersalah, oh berarti tobatna sukses. Tapi lamun urang tobat tapi hati teh teu ngarasa bersalah, biasa we. Oh berarti tobatna encan sukses. Berarti terus-terusan latihan deui. Terus orang mulai berhenti curhat karena medsos, berhenti curhat karena WhatsApp gitunya. Leungitkeun curhat-curhat anu ningalikeun kesedihan urang, mulai tingalikeun kebahagiaan urang. Jadi dina emotikon teh emotikon bahagia gitunya, terus dina status WhatsApp, status Facebook oke sami status-status bahagia lah gitu. Jadi supaya hati orang ikut bahagia. Terus anu ketiga, orang bisa ngaleungitkeun kekhawatiran orang, ketakutan orang karena masalah-masalah tadi, teu bisa makan, teu bisa minum, teu bisa napas, teu bisa hidup, dileungitkeun atuh sadayana. Jadi ingat teh pasrah ke Allah. Anu terakhir nyata tingkatan F, nyata fa, nyata fana eta mah tong boroning masalah dunia dirinya nyalira oge geus teu peduli nu aya ngadengkeun Allah. Ta eta sadayana anu gampang diceramahkeun tapi susah dilakukeun. Ya jadi itu mah gampang bisa diceramahkeun mah, tapi dilakukeunana susah. Nah, beres senage ayeuna urang masalah ibadah. Tadi kan ibadah urang dimulai tina syariat menuju ke ma'rifat, terus ayat tafakur, terus mencintai Allah, terus urang ngawujudkeun namina tasawuf. Ayeuna tinggal urang ibadahna. Ibadah di dieu kan sebenarnya mah ieu tema ibadahnya. Nah, ibadah di dieu pertama supaya urang bisa ibadah, maka nu hal pertama kudu dibukakeun namina hati urang supaya urang bisa menemukan nu sifatna cahaya.
Nah, ibadah anu sejati nyaeta ibadah di mana hati orang tos diangkat kokotorna. Jadi supaya cahaya Allah tiasa masuk ke diri orang. Eta disebutna ibadah anu sejati. Jadi lamun ibadah orang misalkan sholatna atau puasana ngan ukur lapar hungkul tapi teu meunang nanaon, berarti hati orang masih aya kokotor gitunya. Saur Al-Ghazali kan aya dina kitabna itu disebutkan bahwa hati itu seperti kaca, ketika kotor sekali mungkin gampang dibersihan. Jadi mun kaca misalkan kaca enteng gitunya, misalkan kotor kan bebari dibersihanana, tapi lamun geus naplok misalkannya segede tai kebo misalkan, itu kan susah bersihanana kan itu. Nah, ya kaca seperti itu. Makanya hal pertama anu kudu dibersihkeun nyata masalah hati. Jadi lamun hatina bersih maka ibadah nage bakal tadi teh bakal sifatnya sejati. Puasana lain ukur lapar hungkul. Kan puasa itu mengajarkan kesabarannya, sabar untuk dan sabar dari. Sabar untuk berarti sabar untuk makan, sabar untuk berbuat jahat, sabar untuk jadi tengah lakukan itu. Sabar dari berarti sabar dari masalah dari pihak luar lah, misalkan sabar dari haus, misalkan sabar dari kan ada dua, sabar dari yang sabar untuk. Nah itu anu tina puasa itu kan itu salah satu nah orang ngalaksanakeun puasa supaya orang bisa sabar dari dan sabar untuk. Nah itunya jadi lain ngan saukur nahan lapar hungkul. Nah ketika hati orang bersih maka Allah bakal cepat masuk ke diri orang. Jadi lamun sholatna bakal tanha anil fasya wal munkar, bakal mencegah perbuatan keji dan perbuatan munkar. Lah itu berarti sholatna entos non hatena tos bersih. Jadi sholatna ge jadi sholat anu bener. Lamun sholatna masih kena gitu-gitu keneh wae misalkannya geus beres sholat keluar sholat jadi kumat deui misalkannya, oh berarti hatena masih kotor gitu. Terus ayeuna aya godaan. Nah orang percepat salin. Oke. Ayeuna tina godaan entong salah bahwa lamun urang geus ngalaksanakeun ibadah itu pasti seueur godaanana. Godaan tuh pasti seueur. Nah kan tadi ayat 3-nya aya anu sifatna syariat, aya anu disebutkeun ma'rifat atau nabi thariqat, aya anu disebutkeun tadi hakikat. Nah orang-orang anu masih di jalur syariat itu godaanana pertama pasti alam materi. Alam materi itu nyata mungkin godaan teh misalkannya hartana dilobakeun, misalkannya dibeungharkeun, itu godaan. Terus misalkan godaan teh misalkan hidupna dicukupkeun lah. Itu godaan pikeun orang anu masih aya dina syariat. Misalkan benernya gara-gara soda kok orang mah ayeuna urang jadi beunghar. Nah aya rasa kitu itu teh godaan karena orang-orang anu masih berhubungan sareng fisik itu godaan oge masih fisik keneh kan gitu. Sedekah itu kan fisik berupa uang atau berupa harta disedekahkeun mungkin hasilna lah godaanana berupa fisik deui misalkan kabeungharan kan gitunya 1 dibalas 10. Punya apa ibu? Saya punya cincin dia ke sedekahkeun kan gitunya. Punya apa? Punya kalung dia ke sedekahkeun nanti dibalas 700 kali lipat misalkan kan itu. Misalkan bener dibalas 700 kali lipat terus orang ngerasa berarti gara-gara orang sedekah cincin 1 gram nu hargana 200.000 ya misalkan ya. Orang dibalas 700 kali lipat orang ayeuna jadi beunghar. Nah itu mun aya rasa gitu berarti itu godaan pikeun pelaku syariat. Jadi pelaku orang-orang anu menjalankan syariat-syariat gogodana gitu. Misalkan rajin sholat misalkannya terus kehidupanana dijamin ku Allah tuh. Alhamdulillah urang mah sakusaha urang rajin sholat, urang ayeuna dicukupkeun ku Allah misalkan itu namina godaan. Anu kedua orang-orang sufi, orang-orang misalkan ahli thariqat, ahli tasawuf misalkan. Godaanana naon? Godaanana nyata alam malakut. Alam malakut mah nyata alam keruhanian. Misalkan aya karoma. Misalkan orang gitunya orang sadayana jadi wali gitu ya. Misalkan ibu-ibu jadi wali di dia misalkannya
Terus jadi orang suci lah gitunya. Cok ibu teh cenah kayak kieu, wah geningan kieu karomah teh nya. Wah, itu berarti godaan gitunya. Batur mah can bisa cegah urang, batur mah ngajina karak pikih urang, pakarak pikih hungkul. Urang mah di dieu ngajina ge nepikeun ka tasawuf cenah. Berarti tingkatannya lebih tinggi. Nah, itu lamun aya rasa bangga seperti itu godaan. Nah, itunya matakan dilengitkan hal gitu, misalkan karoma, misalkan orang teh ujung-ujung bisa naon gitunya, bisa ngajampe atau bisa naon, misalkan bisa aya karoma lah. Karoma itu kan sesuatu hal anu di luar adatnya, jadi karoma, hal anu aneh sebetulnya karoma. Kuningan kieu karoma. Nah, itu berarti godaan pikir orang-orang bijak, orang-orang ahli tasawuf, orang-orang sufi gitunya. Kan saya Abdul Qadir Jailani itu pamit lepat. Beliau itu dulu nanya tak ahli fikih, cuman terkenalnya dina ahli tasawuf. Nah, ahli fikih beliau itu aliran fikih. Nah, pamita lepat itu mazhabnya nyata mazhab Hanafiyah, cuma beliau jadi mufti atau jadi hakim tina madhab Syafi'iyah. Itu berarti menunjukkan bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani itu orang pintar lahnya. Dia madhabna Hanafi tapi jadi hakim tina madhab Syafi'i. Itu kan luar biasanya. Orang mah tong boroni kitu Syafi'i gigis liar gitunya. Bahkan saurna beliau itu ketika ceramah gitunya kan pernah nyaritakan bahwa beliau nyaritakan nyalira bahwa awal mula ceramah teh anjeunna teu hoyong saurna, tapi ujug-ujug hayang ceramah gitunya. Akhirnya dia ceramah lah kultu mungkinnya di masjid gitu. Nu mustaminah pas kira saalitan misalkan gitunya. Nah, hari pertama saalitan, hari kedua itu mulai terpengaruh, akhirnya mulailah sakota. Hari terakhir, hari ketigana saalun-alun datang sadayana. Hari ketiga itu hampir sanegara Baghdad datang ke sanegara Irak datang ke Baghdad kanggo ningali Syekh Abdul Qadir Jailani. Bahkan aya hiji riwayat bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani ketika khutbah atau ketika ceramah itu kudu naik ke menara masjid supaya katingali. Wah, itu kan wali lah ya. Terus anu mustamin lagi ya wali gitunya di Indonesia mah. Jadi hari pertama wah, hari kedua lumayan, hari ketiga mulai sepi karena levelnya beda gitunya. Nah, itu jadi lamun orang aya dina alam tadi teh amun aya dina tasawuf berarti godaanna tadi karoma. Ketika orang dapat karoma itu ulah bangga. Bisi ibu-ibu ngalaman pernah ngadu karoma gitunya, itu hati-hati jangan bangga. Karena ketika bangga itu justru godaan. Nah, anu terakhir orang-orang anu aya dina jalur ma'rifat atau di jalur hakikat, godaanana nyata tadi membanggakan diri, sifat-sifat ilahi itu kadang-kadang orang-orang anu ahli hakikat. Misalkan wah itu mah karak syariat yang ma'rifat hukum, orang mah geus hakikat misalkannya geus kenal jeung Allah. Nah, itu biasanya orang-orang ahli hakikat itu godaanna terakhir nyata sifat-sifat ilahiyah nyata membanggakan diri. Nah, nyata orang-orang syariat godaan nyata alam materi, nyata kabungharan, kasuksesan itunya matakan orang ayeuna ibadah misalkannya, terus misalkan sholat, puasa, zakat segala macam pek teh ku Allah dipaparinan tadi teh dipaparinan keberkahan rezeki, terus dipaparinan milik rezeki anu seueur eta ulah dibanggakeun, ulah di posting na Facebook segala macam gitunya. Nah, karena siapa tahu itu adalah godaan. Lamun orang kagoda maka orang mau tapi ke Allah beres ti kadinya gitunya. Jadi ibadahna beres ti kadinya. Mun urang geus jadi wali misalkannya jadi wali gitunya. Karena godaana beda deui nyata godaana karoma. Geuning urang teh bisa karoma kieu, bisa karoma gitu. Nah, itunya. Lamun urang geus kana jalur hakikat, godaanana nyata godaan tadi membanggakan diri. Nah, itu salih deui. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani berpesan ke orang supaya orang teh ulah berlindung di balik takdir. Nah, ini di kitab Sirul Asrar aya orang ulah berlindung kena takdir. Contoh kan kieu nya. Ceuk kunaon euy teh can ngaji-ngaji da can aya hidayah ti Allah ke geus menang hidayah karena ngaji. Nah, itu kan berarti berlindung kepada takdir. Nah, cenah teu salat
sholat duha atau sholat tahajud can dapat hidayah misalkan gitunya kunaon cenah make misalkan jahat lama takdir lagi kieu geus ditakdirkeun ti lauhil mahfuz geus garing tintana ge misalkannya orang teh kudu jadi orang jahat. Nah itu menyalahkan takdir. Nah lamun orang berlindung di balik takdir itu seperti orang teh nyalahkeun Allah, mengkambing hitamkan Allah. Jika seolah-olah orang teh males, orang teh jahat gara-gara Allah kan gitunya. Kusabab kan can menang hidayah. Berarti orang teh ciga Allah teh mungeun orang teh jadi jelema bageur gitu kan. Atau misalkan orang kerjahat gitunya, kunaon jahat karena takdir orang mah jahat misalkannya. Nah itu berarti seperti Allah teh mungeun bahwa orang teh jadi orang baik. Jadi ulah berlindung di balik takdir. Kan perbedaan antara iblis sareng Nabi Adam, dua-duana dapat takdir buruk. Kan iblis ditakdirkan jadi musuh jelema saumur hidupna, Nabi Adam ditakdirkan turun ke alam dunia kan gitu takdirna. Dua-duana takdir jelek lah, takdir buruk. Cuma takdir buruk iya Allah lebih suka kepada Nabi Adam dibanding ke iblis. Nah gitu, karena karena iblis ketika ditanya ku Allah, nah iblis mung sujud ke Nabi Adam, cik iblis kieu kan, kan iman takdir Allah. Cenah ge lamun urang teh ngagoda Adam, meureun di dunia teh moal aya jelema, mungkin moal aya khalifah, meureun ceritana bakal beda deui. Kan seolah-olah bener kan ya iblis tuh, karena emang takdir Allah bahwa jelema itu pasti aya di dalam dunia. Lamun Adam turun ke dunia kan mau aya di dia orang tanya pasti di surga ya meureun gitu gini. Lamun diciptakeun gitu. Nah, lamun diciptakeun gitu mungkin di dia tuh. Cuman kan kok Allah pengenna manusia di dunia. Iblis ceritana gitu. Oh, ini kan takdir Allah cenah. Nah, Allah teu suka jawaban iblis anu model gitu. Beda jeung Nabi Adam, mungkin Nabi Adam ge apal bahwa manusia mah bakal diturunkan ke alam dunia. Cuma ayah skenario ayah jalur ceritana lahnya ayah iyalah ceritana lah. Nah ketika diturunkan ke dunia, Nabi Adam itu nyalahkan takdir. Oh panima takdir Allah itu gitu. Tapi Nabi Adam justru malah taubat. Taubat kan terkenalnya Rabbana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Bahkan ada sekian puluh tahun Nabi Adam taubat sampai Nabi Adam betul-betul diampuni oleh Allah. Taubatnya terus-terusan. Nah itu berarti dua-duana dapat takdir anu jelek, cuma dua-duana menyikapi takdirna secara berbeda. Iblis menyikapi takdirna ieu takdir Allah, Nabi Adam menyikapinya bahwa ieu kesalahan orang, kesalahan manusia. Jadi orang dikeluarkan di alam dina surga ke alam dunia gitu kan. Nabi Adam seperti gitu. Adam di sawarna di India gitunya. Nah, terus Hawa sawarna di Jeddah, mungkin ketemu dua nana di Padang Arafah kan gitu dina Hijri kayan. Nah, kan itu lama prosesnya lama itu berarti terus sepanjang milarian terus-terusan taubat. Bahkan sujudnya sebenarnya itu berpuluh-puluh tahun gitu. Satu kesalahan sujud taubatnya berpuluh-puluh tahun. Beda jeung urang. Kesalahan loba, dosa loba, taubatna jarang gitu nya. Sakalina taubat cangkel, ya Allah, aduh beres ke bari penting gitu kan beda kan gitu. Bari cangkel bari itu. Nah iya jalur menuju ibadah. Can karena ibadah namanya. Jadi tema tema Syekh Abdul Qadir Jilani, tema ibadah lahir dan batin. Ibadah nama can dibahas, nembe jalur menuju ibadah. Jadi jalur ibadah itu pertama tina syariat menuju hakikat, orang kudu bersyariat tapi ulah berhenti di syariat, orangnya kudu jalur hakikat. Cuma ketika orang aya di jalur hakikat ulah nepikeun ka ninggalkeun syariat. Bukan geus jadi wali tara salat misalkannya, oh saya mau jadi wali Pak mau salat henteu. Jadi tetap wali juga harus salat gitunya. Kan sepuluh necessity jenar sholat ayat tilu, sembah raga, sembah cipta, sareng sembah rasa. Tilu-tiluanana kudu dilaksanakeun. Anu kaduana tadi kudu tafakur. Lamun urang hayang naik kelas, naik tingkat, naik derajat, maka kudu tafakur. Tafakur teh tadi naon? Nyaeta nyocokeun atanapi menselaraskan naon anu dipelajari jeung kahirupan sehari-hari urang, kira-kira cocok atau henteu. Nah itu namanya tafakur.
Setelah tafakur terus mencintai Allah. Allah nama tos cinta ka urang, tinggal urangna mencintai ka Allah, eta nu rada susah nama. Beres tidinya terus leungitkeun tina godaan-godaan tadi. Aya beberapa godaannya. Lamun urang ayeuna ahli syariat pek teh rajin sedekah ujug-ujug beunghar tong dibanggakeun ka beungharanana. Bisi itu adalah godaan. Kita cukup mensyukuri, oh alhamdulillah cukup sakitu ulah bikin kau gara-gara sedekah orang beunghar ayeuna gitunya kan gitu. Kadang-kadang teori manusia mah kan gitunya, jadi loba inilah loba matematika nanya. Misalkan korupsi 1 juta misalkannya kan bapak ari lamun make teori matematika mau korupsi 1 juta sedekahkeun 100.000, 100 dibalas 700 misalkannya, berarti lamun 100 kali 700 berapa? 70 juta. Gede keneh pahalana daripada dosana kan itu. Lamun lewat matematika jelema maka kan tong gitu. Terus jangan berlindung di balik takdir. Lamun hayang jadi ibadah anu sukses ulah berlindung di balik takdir. Jadi tetap ketika aya hal anu salah, hal anu jelek, kita anggap bahwa hal jelek itu nyata kelakuan orang wajib nunabina taubat. Insyaallah mudah-mudahan minggu payun pami masih aya kesempatan. Lebaran itu dinten naon? Nah pami aya kesempatan, mudah-mudahan urang bahasa alit deui. Oh Selasa. Oh masih tiasa berarti acan. Jadi minggu depan masih Syekh Abdul Qadir Jailani. Setelah lebaran nanti kita ada di tema halal bihalal. Setelah halal bihalal kita pulang kampung gitu seperti kemarin kita bahas Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama itunya supaya orang tegegeran lah didinya teh mas terusuh gitunya kan gitunya beda lebaran pas ya gitunya wah itu mah puasa nanti heula gitunya lebaran nanti heula sasorangan misalkan gitunya, jadi supaya tahu lah kumasi mode-mode teh gitu, jadi supaya tidak ada iyalah ada perselisihan di antara umat Islam. Mudah-mudahan minggu payun masih ada waktu saminggu deui tentang masalah ibadah yaitu syahadat, sholat, zakat, sareng puasa menurut Syekh Abdul Qadir Jailani, walaupun puasana terus beresannya berarti minggu depan. Nah jadi orang bahas alit tentang syahadat, sholat, terus zakat, sareng puasa. Haji mungkin dibahasnya dilewati lah karena abdi can haji jadi mungkin susah ngebahasna. Jadi hese hese ngabayangkeunana gitu nya teh apal aja bentukna kumaha kabah teh, jadi moal bakal dibahas. Mungkin komunitas naik haji lah gitu. Amin. Gitu mudah-mudahan urang sadina tiasa naik haji. Amin. Daftar lah si ayeuna. Oh, haji rasa umroh lah gitu. Alhamdulillah ke pembahasan ayeuna urang alam cukup. Mudah-mudahan Allah berkenan ke urang sadayana, Allah nakdirkeun urang sadayana dina takdir-takdir anu sae. Oke, mudah-mudahan urang sadayana aya dina karidhoanana sareng mudah-mudahan Allah ngabersihkeun hati urang, dugikeun ka cahaya ilahina masuk kana hati urang ibadah anu ibadah sejati tanha anil fasya wal munkar, jadi khalifah Allah di muka bumi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya seperti biasa barang tutup doa ku doa salamat. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadan wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amahu wa yuqati majidah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nari wal afwa inda al hisab. Rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qira'ata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.